Lamun urang ikhlas, wow, la ilaha illallah hiji ikhlas jeung la ilaha illallah sajuta teu ikhlas, timbang di akhirat nu hiji bakal beleuwih berat tibatan dunia jeung isina. Dunia jeung isina ditimbang jeung la ilaha illallah hiji ikhlas, beratan keneh la ilaha illallah. Sajuta la ilaha illallah tapi teu ikhlas, gitu kene maca sholawat eueuh nanaon. Salat nu ikhlas 2 rakaat doang jeung 1000 rakaat nu teu ikhlas bakal beratan nu 2 rakaat. 2 rakaat salat ikhlas ngambai ka handap. 1000 rakaat tapi teu ikhlas apung-apungan. Itu perbandingannya. Rakaatani 2 rakaat.